Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, sampurnaning ingsun. Kumaha daramang dulur-dulur, mugia sadayana aya dina ginanjar kawilujengan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Hayu urang lajengkeun deui carita dina Pantun Bogor Dadap Malang sisi Cimandiri. Dina bagian carita rakean Kalang Sunda nindak deui. Wilujeng ngadangukeun. Kocapkeun deui di beurangna sakadang lutung geus ngagandong deui asuhanana. Tapi ngasuhna leuwih deudeut leuwih meumeut jiga ngasuh panganggesan pileuleuyan memeh miang. Barang budak geus capeun ulin nyemayang sagara ku lutung diindung-indung. Diindung-indung dikawihan ngan ngawihna moal aya nu ngarti. Da puguh geh basa lutung. Ngan keuna ceuli mayang sagara kadenge hawar-hawar anu ngawih asa jauh. Asa jauh tapi parek. Nelenengkung nelenengkung nelengna haur koneng ngalungkungna awi bitung tik pakara anu ninun di Gunung Sembung. Ninun windu patumbuhan ninun jaman sambungan tina rawe rawat ibun kumaha engke makena nu denok. Neleng nengkung nelenengkung anu koneng gera jangkung gera bisa ninun sarung. Ulah sarung sarung jangkung ulah jamang jamang belang. Di jangkung mah pitiriseun nu belang mah aya di leuweung. Anu ninun ninun sarung sarung bodas pimulangeun jamang hideung tumbal nineung amun hideung nu denok kanu mulangan sorangan. Amun dia eudek ninun ninun catur turut galur bulung-bungkeun sina caang abeh gampang anu marapai nareang anu nanggoan naranggoan ngalalakonkeun lalakona awak si mamang. Lep budak teh hees laju mayang sagara ku rakean lalaunan digolerkeun dina tepas ditepas imah Nyi Putri disimbutan samak ngalipet. Rakean laju nindak mimitina ka sumur haur pamunjungan laju ngulon bari ngaler. Ka sisi walungan Cimandiri nu dadapna loba jarangkung maralang papalimpang. Rakean nindak nindak jiga mapay-mapay urut lacakna. Keur bareto urut nyabrang basa seja ka lebak cawene. Terekel inyana naek kana dadap anu bareto jeleng luncat deui luncatna cara bareto. Nyabrangan Cimandiri, Cimandiri nu bareto keur guntur. Laju unggah ka Gunung Jayanti anu kiwari. Bruh breh dina pikirna sakabeh anu kasorang. Mingkin caang, mingkin caang, mingkin nyacas, mingkin tetela. Tapi kumaha ngudarkeunana ieu jamang kulit lutung nu geus manuh. Rakean laju sedih saban nindak tambah sedih nepieun ka hayang paeh. Laju inyana mapay-mapay leuweung nya anjog ka hiji karang anu nyodor ruhureun laut. Ruhureun laut anu lega anu sisina ombak ngabudah nembragan karang anu ngagaur. Ti ruhur karang rakean neuleuh ka handap, cai laut mulek ngagolak, Ombakna bencar paburai. Nyeot mulek ngaburial ngagulung sabari nyedot. Ceuk rakean jero pikirna. Montong teuing di ngaranan manusa najan lauk gede anu pinter ngojay di dinya mah tangtu modar. Rakean anu jadi lutung laju nangtung di tungtung karang. Sejana deuk ngunclungkeun maneh inyana. Tapi barang inyana deuk luncat tak-takna asa aya anu noel. Jeung keuna ceuli aya nu nyora. Keheula tah dengekeun. Ti laut jauh rada ka tengah tina ombak gede anu paudag-udag anu engke numbrag karang bari ngagaur kaglenge ku rakean aya sora hahaokan. Rakean, rakean, rakean. Cag sakitu heula dulur-dulur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, sampurna ingsun.